Guys, nih kalakuan orang Sunda ieu lamun usum, tos usum panen. Terus bade usum halodo melakeun waluh. Ieu ku Mang Amang dipelakeun. Sing bener atuh melakeun teh. Yo gitu. Tingali astagfirullahaladzim. Teu niat ieu mah melakeunana oge. Tadi aja bikin yang batur oge. Masak raw. Tutupan aku jarang. Itu senyenak cungkir padahal mah. Hipokene. Cap kaki saja bismillahirrahmanirrahim. Sing jara radi. Ku hayam ieu mah. Tah ieu anu tos dipelakeun kamari ieu mah tos aya buahan can. Kamari mah aya di dieu tareh ieu tuh atuh tos lumayan tuh. Tuh guys. Tuh beraya. Alhamdulillah ieu mudah-mudahan ieu sing tong buruk. Sing bagus. Soalnya kamari di dieu aya hiji tos buruk lesot deui ku lepes. Di dieu hiji ku lapes. Mudah-mudahan itu mah sing bagus. Tuh aya ge ieu pantilna deui. Nu di belah ditu mah keri geuningan atuh jadina teh. Tuh nu ditu nu katakan nu itu nu mangacong. Eta mah halus jadi terus gedenya.